Kacaritakeun di hiji lemur nu anggang ti kota. Lemur Cikupa ngaranna. Cicing hiji kulawarga leutik. Aya saurang lalaki tengah tuwuh, urang dinya asli. Katelahna Mang Karta. Eta jalma teh sapopoena ukur buburuh tani jeung ngingu muning. Awakna bedas, pigeulangna badag, urut barang gawe beurat. Watekna mah garihal, carekna sangeunahna, tapi hatena jujur, nu paling utama. Mang Karta teh jalma anu tara pipilueun kana urusan jurig atawa tahayul. Ceuk inyana mah batan sieun ku nu karitu mending sieun ku teu kabeuli beas. Mang Karta boga pamajikan, ngaranna nyaeta Bi Oci. Hiji awewe basajan nu geten ngurus imah. Boga anak hiji-hijina kakarap umur 7 tahun. Ngaranna nyaeta Nyi Asih. Tah ku budak eta Mang Karta teh luar biasa nyaahna. Digeugeuy-geugeuy, dijaga bisi rumbak bulu silalatu. Ngan hanjakal dina hiji poe wanci keur meujeuhna layung surup karupa beureum getih di belah kulon. Di imah Mang Karta aya kajadian nu matak geumpeur. Nyi Asih budak nu keur meujeuhna lincah ulin ngadadak leuleus teh tangan pangawasa. Tas balik ulin ti deukeut dapuran awi gigireun lemur. Budak teh ujug-ujug nyangsaya. Awakna panas nyongkab ciga ruhak. Tapi ari sukuna mah tiis nyecep ciga es balok. Panona molotot ka luhur. Biwirna pias garing. Ramo-ramo leungeunna pepreket siga nu keur nahan kanyeri nu pohara. Kang, Kang Karta, buru ka dieu. Sora Bi Ocih ngagorowok di tengah imah. Ceurik reuwas ningali kaayaan anakna. Mang Karta nu keur ngasah bedog ditepas, curinghak. Gancang nu asahana. Ngan gajleng we asup ka tengah imah. Barang breh ningali anakna ngagoler dina luhur samak bari ngahegak. Dada Mang Karta ciga nu ditumbuk ku batu badag. Astagfirullah, ieu budak bet kieu mana? Pan tadi sore mah cager keneh lulumpatan. Ceuk Mang Karta bari rikat nyabak tarang anakna. Kebeg teh manehna reuwas, karasa hawa panas nu nyeureud kana dampa leungeunna. Teuing atuh Akang, tadi teh ulin ka belah kulon, deket rungkun awi tali. Balik-balik ujug-ujug ngabigeug kieu si Nyai. Bi Ocih cari nakdak bari terus ngusapan buuk anakna. Enggeus diusapan ku cai hanet dicampur bawang beureum, tetep we beuki ngagibrig geuning si Nyai teh. Mang Karta ngarahuh panjang. Beungeutna diusap ku dampa leungeun nu dua. Hatena nu biasana teuas harita mah euneur. Manehna nyaho di lemur Cikupa harita euweuh nu bisa ngobaran panyakit aneh kitu. Hiji-hijina harepan ukur mantri Kusdin. Ngan masalahna mantri Kusdin teh cicingna di lemur pentas. Atuh pikeun nepi ka lemur pentas kudu leumpang nembus leuweung sarta nu pangberatna kudu naek ka hiji tempat nu ngaranna Tanjakan Cadas. Hiji tanjakan nu dipikasieun ku sarerea da cenah sanget sarta remen nyokot korban. Ulah loba ceurik mana? Ceuk Mang Karta sorana teges sanajan matana mah beureum nahan sedih. Peuting ieu keneh si Nyai rek dibawa ku Akang. Rek ka mantri Kusdin ka lemur pentas. Bi Ocih ngajenghok. Gusti, Akang, peuting ayeuna pisan. Pan geus poek mongkleng komo deui kudu ngalewatan Tanjakan Cadas. Loba makhluk pikasieun di dinya teh Akang. Tapi dasar Mang Karta miboga watek teuas. Tekadna geus buleud moal bisa diongget-ongget. Manehna cengkat ngaleos ka dapur, nyokot obor awi jeung samping kebat. Balik deui ke tengah imah. Bedog pusakana geus ngadaplok pageuh dina cangkengna. Kajeun teuing sanget, rek curig rek diriwa, ku akang moal dipikakimir. Akang moal rido ngantep anak nahan kanyeri, ukur pedah sieun ku tahayul. Ieu bedog nu bakal nembalan mun aya nu wani ngahalangan. Atuh teu loba catur deui, awak Nyi Asih nu leuleus teh diais ku Mang Karta. Dipageuhan ku samping kebat kana tongongna. Napas budak teh karasa panas, ngahegak pas luhureun punuk bapana. Leungeun katuhu Mang Karta nyeungeut obor, leungeun kencana nyabak perah bedog. Bismillah. Akang ini teh lah mana? Ceuk Mang Karta bari terus ngalengkah, crut turun keluar ti imah. Barang turun kaburuan, poekna peuting geus ngalingkup, hawa tiis ngagelebug mawa ambeu taneuh baseuh. Karek oge Mang Karta ngalengkah 2-3 pancegan ti buruan imah. Gaung, gaung. Sora anjing lemur babaung matak muridi. Sorana panjang, pegat-pegat katiup ku angin. Jiga nu mere tangara yen di hareupeun jalana geus aya nu ngadagoan. Tapi Mang Karta ukur neuri ciduh, lengkahna beuki panceg. Asup neuleman poekna leuweung awi, ningalkeun cahaya lemur nu beuki lila beuki leutik.